Oke guys, ayeuna Mang Kun rek mancing galatama, cuman saeutikan kulantaran teu barogan duit meureun nya. Tapi ya ya opatan jeung nunggu jelema keneh sigana bisa nyampe 5 atau genep urang. Saha nu juara poe ayeuna nya? Tuturkeun anak keur dikocok ku si abah-abah nu aki-aki ieu nya. Bah, kocok bah. Kun kun. Sabaraha? 17. Jadi atunya nya apa? Ada nama. Ayo tuturkeun. Oke, kitu benangna tah. Ces, nu leutik. Hei. Di jam sabaraha ya? Jam 1.30. Tinggal ya we. Tuh, lu, barudak. Mudah-mudahan juara apa ya. Wah, menang nu leutik barudak. Malah leutik euy. Aduh. Lupan leutik cenah urang wah masih di atuh. Wah. Hayu tuh. Hah? Terus atuh. Wah, si Wanono euy meunang euy. Lep. Ih, anjir. Euy, kebenang euy. Duh, teu beunang euy. Wah, loba nu leutik euy. Aduh, nah leutik wae euy. Dia nyebut upan leutik euy. Weh, cek aing ge meunang juara barudak. Weh, udah kuanya. Ayo tuturkeun Mang Kun kun. Langsung di make kondom nak kieu. Tuh. Tuh bieu euy. Nah, mancing lagi. Oke guys, menang guys, kumul kun kun menang. Berak lah euy. Anjir, eta teleponan alus euy. Ayeuna Aya bahannya urang kajinya. Nah, matakna turutan eupan kun kun hayang kawin. Kudu nyarong ka dieu. Karek datang. Kabeula atuh telat. Pak Dedi karek undang duanya. Tilu. Si Wan asa jiwa. Oh, undang deui euy. Anjing lupas euy. Nya. Oh, lupas euy, roda guys, tingali ku kumul kun kun guys tuh. Woi, pada guys, sadak euy. Hayu tuturkeun. Oke guys, ieu tuh geus dialungkeun guys nya, rupana di suasana rek hujan guys nya, apa mudah-mudahan hujan mah leuwih hade. Tuh dialungkeun guys. Tinggal guys nya yeuh, barudak. So atuh lalapkeun barudak ah. Tuh. Ces. Ces, sia, tah dawan lagi barudak, kabur ka ditu. Buntut. Tah, apa? Mancing buntut lagi. Abi bade ngagesek heula. Wah, si itu mah angeusan budak, eleh ku kun kun budak. Guys, bieu nu sieuneun ku kun kun guys langsung balik guys. Jadi opatan deui mancing. Tuh guys. Woi, terjadi euy. Dulu guys, start. Truk aja tuh benang wae euy. Wih, barudak. Truk anjing barudak. Hah? Oke bah, hasil akhir biasa nu juara bah. Kun kun. Wih, guys, itulah tadi hasil akhir Mang Kun Kunnya. Ngan teu ditingalikeun ngimbangna kaburu kusut. Euy, barudak. Geus enak pindah lapak kun-kun ka ditu tuh tah. Dia di dieu nya. Di ditu tuh. Eh di ditu tuh eta. Kaduanya ieu kun-kun geus pindah. Bieu juara bieu. Tah rek alungkeun. Tuh, nya terpercaya mah. Dapat lagi, dapat lagi, dapat lagi. Guys, apa guys? Tah, alungkeun guys kadinya guys. Sugan aya guys. Tek alah, teu beunang wae. Ajir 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 ieu bakal bakal iya barudak dapat lagi jang euy. Coba euy. Oke, gebruskan lagi. Tuh guys, nu deukeutan heula guys, lamun hujan mah rada deukeut guys. Guys nya guys, ces. Dapat guys. Kayak deui atuh pasti. Dapat lagi barudak. Ka masjid kieu tuh. Oke, guys, guys, tuh guys tuh. Guys nya guys, ces. Dapat. Oke guys, season 2 geus beres penimbangan. Mang Ujang, sabaraha Ujang? 2 kilo. 32. Sabaraha si Wa eta? Badadan sabaraha? Wah, si Wa baradak euy. 2 genep. Siap. Bagian kun-kun ya guys, ting sabaraha kilo, teu apa, ting ele ting meunang. Nu ayeuna ye nu season 2 tadi season hiji mah juara. Wuh nya loba euy. 3. Anjir ada salaut euy. Ada saeutik kan ada 2. 70. 32 70. Ada salaut guys, senang deh juara kahiji guys. Nuhun pisan, tong hilap subscribe. Lagi enyoh sekarang. Lagi enyoh ya, nuhun pisan Ocut. Oke. Kasih.